Nyaan mah aing nang mawa ti Arab indung aing. Bawa balik anjing, aing sugan aing heureuy. Tap layar. Naon ieu? Rek rek ku bacan ieu. Keun si Abah mun menang keneh masih keneh ngabret tep-tep na geus eleh sakali leungit. Lapar aing, lapar euy. Awas euy ah. Tahan. Karek nyadar sugan teh filter sarua aing ge aja cosplay jadi sultan, sultan mana ieu mah, Sultan Ciroyom. Nyahoeun aing sultan mana. Cik bah rada disamat eta sabelah teh esa sih. Bere nyaho belah dia saha. Aya saha cik hayang apal? Kelemeng. Ah, lebih mineral. Alah, Welcome anjing. back. Alah anjing Anda geus sudah tep-tep euy, berubah. kabeh tep-tep euy. Anda sudah berubah. Anda dari Arab datang ke Indonesia naik unta, unta anda modal ditinggalkan di jalan, anda naik tumpah kapal jauh, jauh lama. Jauh, jauh. Anjing, gak bisa jauh-jauhan. Lama, lama ku siang opat orang ieu mah deket euy daet. Daet ieu mah cep. Coba kali tilu, coba kali tilu saha we euy, aya saha we ieu di dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Kali tilu, kali tilu. Ah. Ana Ernest. dibere lele, kosele manaran. Aduan euy, aduan euy. Ana dibere lele, ana dibere lele. Aduan euy. Aduan euy. Nuhun, hatur nuhun lima. Celeng, celeng. Alah, ku geulang ieu mah euy, dilawanan lagi ku geulang atuh. Asia Timo. Naon euy? Anjing keur dirujit aing hese ngomong ge. Ana numpak gajah ti Arab ke Indonesia, gajah ana modar ditinggalkan, ana numpak kapal jauh, jauh lama. Anjing hakapu yol rek ngalawan ulah yol. Lain yol ieu mah yol. Ana numpak kapal ti Aing tadi anturan Arab ku ke eta ge langsung ku Indonesia kapal atuh. jauh, jauh lama. Beakar anjing. Numpak kapal ana, ana numpak kapal. Begitu geus turun ti kapal dijemput ku gajah. Euy, lain udah gendak, lain udah gen ieu mah anjing jauh. Dijemput ku gajah begitu Aya ngaran turun, eta rada hati-hati. Begitu turun sakedeung deui dijemput naik kereta api. Hanya euy teuing Pak eta kunaon sugan lah. Sulaiman Ral ieu jol asup jol beberebetan kieu ngeri aing guys. Aya naon euy nah. Beak eta teh obat cacingna. Oh, beak obat cacingna. Aya nu tiping beak obat cacingna ana jadi kieu. Teu afalin, teu afalin, teu afalin, sama teu afalin ka ana, teu afalin ka ana. Balik anjing. Teu afalin ka ana, kudu dibere nyaho mana alat. Anjing. Cicing euy si Abah malin lawanan urang karek naik ieu mah. Mau balik tinggal 28.000 rek ka mana tuh bal bal teuing. Apa ana geus ngomong ti Arab datang ke Indonesia naik onta, onta ana modar numpak kapal jauh, jauh lama perjalanan di luhur, jauh lama. Tapi bisa si Abah teh asli dangdan ieu jadi ieu dangdan hancip jiga hancip. Dangdan bencong jiga bencong. Segala si lonok gimana nih aduh. Si lonok. Si lonok. Lonok. Bisa lolonokan hana si Abah teh. Balik aja. Tep tep euy. Hai hai dake ieu mah. Anjing koplok kuat ih kudu kabur ieu mah euy barudak. Komo geus kukurilingan gitu mah tuh. Adih, ini sagala boga si bebal nah. Cik meni hayang geura beak waktu aing rek kabur deui mah moal balik. Kuhan euy tep tep euy tep tep euy. Eueuh eueuh moal balik cicing. Ulah sareuni da aing mah teu ngabodor keur keur serius aing mah. Haneuten heula, haneuten heula. Ana boga cerita, ana boga cerita. Naon? Apa lamun ana di Arab mah dibiasakan lamun geus buka puasa teh nyaeta anu amis-amis. Begitu datang ke Indonesia anak mah teu apal. Apa lamun di Indonesia makan dibiasakeun itu kan Aing moal kuat halik-halik moal kuat ieu mah. Mineral nuhun. Dengekeun ana, dengekeun ana keur nyarita ieu. Heueuh sok. Ih kalah jiga si ieu kalah jiga si Rahmat eta mah lagapna. Apa lamun di dieu mah pan dibiasakeun ka han korma teh nomor 2 ya. Astagfirullahaladzim ya Allah. Eta begitu datang ka dieu. Kolak segala bala-bala. Datang cucunguk ngaliwat. Dihakan deh. Ai sugan anak teh korma. Anjing mah balik orang Arab kamilung ya mah. Geus mah balik euy mah balik ieu mah. Abah abi ulin heula Abah. Abah kuat Dadah. teuing.